Alhamdulillah nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'du. Hadirin di pertemuan simkuring ngaros bina nutaya hinggana iman tos lami buka sabara tahun ya ketiasan alayat ke daerah kesan kemari ayah besok insyaallah hanya upanda sono mana lagi kabulan dia teh eta keresan ieu mah terus tiara hal angkatan bayi mah kan ieu mah apa kene ieu bangor ieu mah istiara apa ieu eta para wisarana atuh simkuring ngaros bina meuli pamesan rempeg di hadiran itu jamaah ti sababaraha jamaah betenya ti semua itulah sallallahu Telepon, Cikaso, Alhamdulillah. Para wisarana mangurang sami-sami urang luar pegan nyaka hiji ulah mukadimah di mana simkuring selaku ketua umum untuk mungkin presiden persisnya presiden untuk dikawal yang mana alhamdulillah simkuring kapilih kepada likoloti hiwe pada pangkolotna mereka kapilih teh kalau misalnya kan simkuring teh jadi PNS mah 58 teh pensiun 58 pensiun simkuring mah genep 8 kakara diangkat jeraha pensiun agak 8 kakara diangkat kan simkuring gede hati nah gede hati Megawati awewe nini umur 75 sanggup pun jadi ketua PD gerak cemburan eleh ku awewe lah gitu dipayun teh gagigan teh mah gerak wari batur awewe wani mimpin PDI aya urang teu wani keur mimpin dan sakitu modal eta mah eta tadi dia payun dia Masya Allah. Alhamdulillah. Macam sedajar doi. Mangga urang lajengkeun judulna tingkatan jihad. Jadi kumaha ye program jihad urang teh jihad ngaji poe ya mah jitunya jitu ngaji poe satu
pandai jimat atuh lagi wae jimat jitu jihad jitu jimat aya gerak bebenangan mangga tugas dan kewajiban Nabi. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Huwallazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu 'ala dini kulli walau karihal musyrikun. Allah ngutus rasulna nyata Nabi Muhammad naon modalna bil huda wa dinil haq ulama dipaparin hidayah we walau jeung agama anu hak agama nu bener. Naon tugas Nabi teh liyudhhirahu ala dini pikeun ngidharkeun agama sing bisa ngungkulan ngelawihan agama-agama nu sajana. Jadi ulah impak wae mulanya si idhar atau agama sekali kali idharkeun. Walau karya musyrikun berarti kudu sadar yen nu musyrik mah anggar anti jeung benci kana kehadiran Islam. Jadi Nabi tos diutus ku Allah pikeun mengembangkeun agama, memenangkan ajaran Islam. Modalna kedua al-huda wa dinil haq. Tapi perlu sadar yen nu musyrik mah anggar anti jeung benci karena ajaran Islam. Eta pelawan sadayana. Kusim kuring sok sering disinggung na pelantikan PD atawa PW. Nabi mah dilantik teh di Buhahiro kurnyalira boro-boro konsumsi daya daya samutan nyalira di Buhahiro Nabi ayeuna pelantikan PD PW pan baru kok di keduanya sambutan konsumsi dan segalanya Nabi mati aya tapi Nabi berhasilnya ngembangkeun agama. Maka mun Nabi hiji dan kemudian merempek ye leuwih sesek leuwih kuat deui. Eta kalawan sadayana. Salajengna manusia teh kabeh ge tangtu hayang salamet. Moal aya jelema nu hayang cilaka, hayang sangsara moal aya. Boro-boro nu beragama nu kafir ge hayangeun salamet. Bangsa dia copet hayangeun salamet. Buktina maling kekapangi pokna alhamdulillah. Punya bangsa dia hayangeun salamet. Paling kekapangi alhamdulillah dengan eta gambaranna. Beurit wae hayangeun salamet. Aya urang lumpat da dipaehan beurit teh. Kan hanyakal beurit teh belet. Lebah mana beletna beurit duit 100.000 digegelan PKPJ dipake gayang. Ari hulog jeung senteng cokot tapi cilakaun. Belet beuritnya cekurang beliikeun ka pasar beurit 100.000 kilo mah ngulung atuh digegelan na PKPJ kaeta beletna beurit teh. Aya manusia nu siga beurit aya sama politikus artinya aya manusia nu siga beurit harayang salamet tapi teu ngarti jalan kasalametan. Kuduna hayang salamet ka Al-Qur'an Qur'an teh yahdi subulas salam. Kurang pasti nuduhkeun karena jalan kasalametan dunya jeung akhirat. Quran tah resepna mun hayang salamet mah yahdi subulas salam. Ieu mah hayang salamet karena agama anti karena Quran nya kitu rek kumaha hayang salamet atuh.
justru Quran teh hayang nyalametkeun umat manusia yang dituntut Allah yahdi subulas salam. Kumaha lamun sigana petunjuk wahyu teh pijilakaeun laksanakeun bae nya darah gurah buat itu pijilakaeun laksanakeun bae laksanakeun bae ari petunjuk wahyu mah siga ibu Nabi Musa ngalahirkeun Musa dina saat aya aturan tiap orok lalaki kudu dipaehan instruksi Fir'aun sabisi ngarong-rong ngarebut kana kakawasanan tiap orok ke 10.000 tah paehan tiap anak laki-laki. Ibu Nabi Musa ngalahirkeun Musa pamegeun bingung kumanya makanya aya aturan presiden di aturan Fir'aun kudu dipaehan sebutkeun di mana PHP-keun kasaha pasti diaprak pasti bakal beunang wae. Ternyata aya wahyu ani devi hibitabu hayang salamet mah alungkeun we kawahangan oroke hayang salamet mah jika hati ku otak sehat orang yang sempat alungkeun kawahangan atuh sasaran kojor hayang salamet ya sok nyeun peti asup dengan peti palingkeun ka Sumenia ari hayang salamet mah. Ibu Nabi Musa da pirakunya tahun lepas juga tiga hartos ibu Nabi Musa ke ngan tarik iman we pada petunjuk wahyu kurang laksanakeun we dan piraku Allah bener nyelakakeun ada mal peti sok orok kana peti palingkeun kawahangan Sumenia tare ngeleong kumaha jalan bisa lametkeun lamun hati bisa otak profesor oke tapi da Allah nu ngaturna nyangsang nepeti teh hareupeun imah Firaun pamajikanana kacai kaget nah aya peti palinnya peti naon ieu dibuka oro menikah bisa duduk teh nya dirau di pangku ku pamajikan Firaun salamet keningan kitu Allah marek nyalametkeun nate dibawa ka Firaun pah abdi menang orok tuh di wahangan di sungai dia mane kasep muli ieu mah tong dipahannya nya cenah tong anu urang mah teu anak Firaun teu anak kudu turun ieu jadikeun anak angkat urang kumaha pan aya aturan kudu dipaehan keun bada menang urang aturan ieu dulu kawasannya dulu menang urang aturan kurang pakai dispensasi make naon mulus atunya dirawat di istana di aku anak angkatku Firaun kitu Allah menyarek nyalametkeun teh cakap salamet unggul henteu jeung untungna nyar we nangis hayangeun mereneng sabaraha puluh ibu no cocok pikeun nganenan eta Arab Musa usahnu keun panggilan no cocok bingung Firaun kumaha budak urang hayangeun nusu di asongan di gide gue tadaikeun wae ku SGM can aya can aya beurang tamat diumumkeun sanu perisuan kakuping ku ibuna bejana di istana menang orok lain dipalikeun ku urang kitu cicak ku maneh ka ditu karakan dicek nya cenah menang orok di Sumenia tidinya nyana palikeun kumaha mun aya neangan keur nyusuan ji karunya budak urang hayeun nyusu panggil ibuna sok dindenkeun ngagenyol we da ka ibuna teu apaleun Firaun mah yen eta teh ibu kandungna Allah dilakukeun wa harramna alaihil marad kami nahan Musa
sangat kebetulan nyusup kasabaya gideun we namanya cocok ku ibuna. Jadi orang salama papangin keneh lapoe dienenan ku ibuna jaba menang gaji gede deui nya menang gaji gede buruh nyusuan putrana hari ibu sok diburuhan kita nyusuan karena arahnya ieu mah jaba menang gaji gede deui kitu nya aturan Allah mah. Dan kadang-kadang urang we nu can yakin kana jaminan ti Allah pasti salamet jaminan ti Allah tong ragu-ragu eta kalau risadayana mangga kembali di kadieu Allah tos ngutus rasulna Nabi Muhammad dina yuswa Nabi Muhammad teh 40 tahun sabaraha yuswa Nabi Muhammad yuswa Rasulullah 60 di yuswa Rasul 30 20 tilu yuswa Rasulullah mah 20 tilu dan yuswa Muhammad bin Abdullah mah 60 tilu kudu nyontok ke Rasulullah kesaha 40 kan ieu bika 60 tilu Nabi jantanna teu lain kahoyong anjeunna lain menang usul tapi dipilih ku Allah sangkan siap jadi nabi diangkat rasul ku Allah modalna ku dua al-huda wa dinil haq tah bawa hidayah petunjuk di Allah bawa agama nu bener anu bisa dipertanggungjawabkeun tos aya agama harita aya agama harita oge lakum dinukum waliya aya agama aya Islam agama nu bener berarti meureun para dai teh kudu sanggup nu mana agama nu bener teh man pasti mau kasalamatan teh kudu sanggup dan promosi mana agama nu dinul haq agama nu bener teh teras deui sarajan nu musyrik mah angger we anti benci kana kehadiran Islam nya dilaksanakeun tugas dakwah ku Nabi di Mekah salami 13 tahun kenging sabaraha pengikut kenging dakwah 13 tahun teh 72 nya nu hijrah teh kudu kenging 72 13 tahun menang 72 nitih satahun kudu menang jeuna 2 bulan kudu menang hiji dakwah urang penting 2 bulan kudu menang hiji satahun kudu menang dalam sigana urang alih profesinya nah saya teuing tuh ketika 2 bulan kudu hiji ieu mah kewe arek buka jongko belum segalaya kumpri tempat strategis 2 bulan nu nanya-nanya ke acan komo nu meuli ditulikeun moal naon ieu teh nu nanya-nanya ke acan komo nu meuli geus ganti sigana moal tuluy nya jadi pedagang lagi lamun 2 ieu mah nabi mah 2 bulan teh kudu menang hiji kelas teri kelas kakak nu beunang teh kelas teri kelas kakak kelas teri jadi kelas kakak eta tetap bulan Nabi dakwah di Mekah teh nah hese geus boga kayakinan geus boga yakinan maranehna oge ku Nabi disuruh tanya ya maklam annahu la ilaha illallah taeta mata hese karobah akidah keyakinan mah nah lain matematika mah guru salah ngitung 2 kali 2 5 kemudian kan diterima 4 kali 4 kayaknya salah tuh hari akidah masa kitunya hese we dominan Rama Nabi Ibrahim didakwahan ke Nabi Ibrahim pedah penyembah berhala ya abadi 5 ta'budu malayasma'u waladubsiru waladni anka nusa Pak
Nah babah bet jembah nu kitu muping henteu ningal henteu di baturan teu atoheun patung teh ditinggalkeun teu keungeun menta tara merek sumawona ngaranna napa jembah nu kitu. Oh kalah bendung raman tapi ka Ibrahim diusir bari sok jawab tapi tinggal menta naon dan nyatu tapi teu bisa ninggalkeun kitu wae. Di Pambeupeu sok aya pesta laut sataun sakali. Kumaha pesta laut teh nyeun sasajen pesta besar-besaran mencit muning palingkeun hulukna ka laut keur nyuguh Nyi Roro Kidul cenah hayang hulu muning. Saya Nyi Roro wetan hayang ping-pingna Nyi Roro kaler hayang atina cik saha Nyi Roro Kidul hayang hulu muning. Sim kuring nanya ka urang pamuda paling cik sahaya urang pamuda geus kawenehan ningali Nyi Roro Kidul keur ngagorogotan hulu muning. Sareuri nah atuh cuma ngaya gunung kitu sok sabeus ningali. Maksudnya mah hayang salamet nelayan ngelaut ka tengah laut bulan hayang salamet nya muntah-muntahan ka Nyi Roro Kidul bisi gareu nya disubuh teh kayak kitu beunang salah naos aya karep hayang syukur jeung kasihan mah ngan salah ya dan make petunjuk wahyu teh eta rupina gambaran pemusik CWA ya Allah nomor anggar wae saha nu nyiptakeun laut Allah kumaha ngabuldoserna ribuan meter teh curug laut teh di kamanakeun tanahna duka saha nu mudahan laut di mana uyahna di Madura gitu, Madura ke laut teh. Keur naon pangna cai laut asin. Ngahabat asin cai laut teh. Aya dua mah teh hiji ngajaga supaya teu bau. Ngarah teu bau, nyampak cai asin moal bau. Ja laut teh jarian saruya terus kabeh paling galau. Hiji manuk, hiji tahun cilung kabeh paling sebulan cenah moal bau dan nyapak cai asin. Siga tukang melian kulit domba Idul Adha sok diamparan uyah numpuk kulit ngarah teu bau. Hiji hasil teh supaya teu bau. Dua keur ngabunuh bakteri. Semua bakteri mati dengan air garam. Moal aya laut anu ngandung bakteri moal aya lapae ku cai asin kitunya hikmahna cai laut asin teh. Saha nu maraban laukna kosok ngawetkeun huwet ka laut. Oh mangkali sabara kita nu marabannya cara ayanya nu maraban cara aya nu melakanana bukan di mana bidihna tetenya itu nu nyiptakeun laut Allah nu ngawiyahan Allah nu melakanana Allah nu marabanana Allah nu ngalalaukna urang ngalalaukna urang syukur ka Nyi Roro Kidul sabelah syukur ka Nyi Roro Kidul atuh ieu teh tak itu belas nama misah nu mawi saurang Ibrahim wajudni wa baniya anak budal asna Gusti tapi ke Nabi jeung turun Nabi ieu nya mah berhala sumber naon karuksakan di bumi teh ieu Rabbi innahuna adlana katsiran minan nas Gusti berarti dinyasarkeun umat manusia tapi kata Nabi bakti ka Allah manusia
saha nyiptakeun manusia Allah, anu ngebentuk rupa manusia Allah. Sabaraha jumlah manusia 7 miliar. Allah udah ngadisain 7 miliar manusia. Geus kabentuk rupana rupa nu hade pasana suarakum. Manusia teh wajahna harade garelis karase kabeh oge. Geuning di dieu mah goreng patut, lain goreng patut teh salah ngarene. Bongan ngarene jeung artisnya nya we kabeubeut atuh. Kira sok angkat ka kebon binatang. Ngarene jeung mun kasep ulang kitu tah lain goreng patut salah ngareleng namana. Eta warajakakum eta batama rezeki nu harus sukul keur manusia mah rezeki na oge hayang kur nurut huutna ucing nurut cucukna naude gogog kur nurut tulangna sapi kur nurut jaramina domba kur nurut cukutna top minat toibat keur manusia biasna dalina keun sasatur mah nurut nu ngahagalkeun tapi hayang mah aya karumasa aya di parabat unggal poe kudunungan era rumasa keluar kuno paraban huut keluar anu urang tuang enog keluar no urang mah tuang enog teh keluar enognya cik atuh era ku hayang sapi nyenung ciata keluar susu jadi tahan-tahan acan kemudian di bulan mah keluar ci susu 20 liter urang ngaleut ci susu keluar ci papa bunganya tina naon bahan sutra tina daun babasaran daun murbei daharan ku hilin sutra proses nabeuteun hileud nabet keluar jadi sutranya aya mesin naon eta nabeuteun hileud sim kuring nanya teh Kamenris teh kalah kaseuri Kamenris teh Pak Kusbayanto Pak ada mesin apa itu di perut ulat sutra sampai makan daun murbei keluar jadi Ustaz cewantun ngawal kitu tuh cewantuneun eta teh eta palawan sareana cobian kurang tuang saboboko keluar dari sutra moal geus sagelempong jadi sutra kurang jadi aya dahareun goreng keluar ade ayam sapi domba dahareun hade keluar hade naon nyeruan dahareun cenah kemang musare keluar madu hari manusia dahareun pang hadena keluar pang eranya kuliah mah dahareun mah pang hadena ngan keluar pang gorengna manusia mah teta palawan salena kuduna mah manusia teh beneran ngarti hayang syukur ka Allah hiji geus diciptakeun maksana Allah mahirupkeun manusia Allah menyiapkeun kabutuh hirup manusia sandang pangan papan perumahan pakaianana siapkeun ku Allah sagala-galana terus Allah nunyi anu apal kondisi manusia Allah betang tuluy apa kana kondisi naon karesepna manusia teh naon penyakitna Allah paling apa nya Allah agama aturan hirup ke manusia bokosna Al-Quran sareng sunnah aturan hirup ke manusia pasti adil pasti cocok mual pasti cocok aturan Allah teh nah Allah nyiptakeunana Allah nantukeun hirupna mekalan bekal hirupna nyeun aturan hirupna
antu cocok katekir manusia ngan manusia teu ngarti walakinna aksarona silaya lam anjaka jelema teu ngarti kana aturan ti Allah. Kumaha ari teu ngarti urang kampung, bukan orang Saipulon, bukan orang mana dibawa ke kota disuguhan jeung abon kukulutus tuh kira-kira nyuguhan jeung bako si abon katanya katanya abon dulu teh bako dianggap we dikira nyuguhan jeung bako buku abon dan tengah jatuh beredanya tak itu bongan masak beletman aya jelema nu ngiyuhan handapun tangkal caringin pokna nahnya Allah nyiptakeun tangkal caringin teu cocok teu seimbang tangkal gede daun rindang buah laleutik ari waluh tangkal barang nah jadi desain gitu ya waluh tangkal wah barada cari apa wah laleutik kumaha ieu nya keur kitu aya buah cariin murag paletra kana sirahna kakara atuh nuhun Gusti buah caringin leutik jadi musuh gede-gede kalapa peje untung jeung kakara kau ieu nya nah buah caringin leutik pan ieu atuh nu dagang lotek dagang cincau ngariman sakali buahna murag moal bahaya gitu begitu guys didesain kalau ayat tangkal duren anu rindang gen selek yuk kalau gen selek yuk lubut muah ayat da bisa dipakai nyiuman berarti kan buah duren jelas tak colek duren mah da bisa dipakai nyiuman lu kitu dirancangna ku Allah ari walu nah ka ngaramat buah gede aku akan ngarap bola itu bukan pas angin teh ngaleng dengan buat kabeng berata kurang nubelat kerenya dan Allah bodoh tak itu kalau misalnya manusia jadi cik usahakan tina laya lamun sing jadi ya lamun walakin aksarona silaya lamun lain agama itu cocok dan agama itu berat manusia laya lamun tengarti karena agama Taeta kalau misalnya berarti ayat tugas para pendekar cik supaya mencerdaskan bangsa teh sing ngarti sang nu disembah sang nu ibadahan kasar ngabdi jeung bakti ka Allah kudu nama kitu jadi dicipta manusia teh liya buduni keur ngabdi bakti ka Allah Allah merintah liya buduni teh keur keuntungan Allah lain keur keuntungan manusia lain keur keuntungan Allah Allah terus kita untung kayak kupur pro kayak iman pra kayak musyrik dik kayak mana pepe kayak tol jor sebenarnya untung terugi eta mah terus Allah merintahkan dia berpikir kesabaran hirup manusia ku agama aye agama teh Quran jeung hadisna kitu merenang maksud nama ayat 3 tingkatan parentah ayat nita di mana eta parentah teker kauntungan anu nita nu dititah teu diburuhan teu diburuhan nu siga bapak nitah ka budakna cik manjoskeun sae segelas tema kira keuntungan bapak menderita paling seperti nuhunkeun anak mamerina aya nitah teh kira keuntungan kedua belah pihak nu nitah untung nu dititah diburuhan jika nitah macul nitah digawe nu dititah diburuhan teh gratis nu nitah untung sawah kebon kagarap ka pelaka katilu aya nitah teh keur kauntungan anu dititah nu nitah teu untung nu dititah untung aya nu kitu aya
ibu ditahmani ke anakna sok ke kesehatan saat kesehatan budak orang jeblok sok ke mana di bulan aja temak ke kesehatan budak lain ke kesehatan itu udah mangus mandi. Nah kira-kira Allah merintahkan dia bodoh ini jika keuntungan saha berarti yakin ke keuntungan manusia pribadi nyata ulah ke Allah seutuh terugi gitu maksudnya. Kalau Israelna eta diuran ukuran yang lamun nak bermasikan minim. Terus wajahidhum bihi jihadan kabiro. Kumaha langkah-langkah Nabi ngembangkeun ajaran Islam teh kunaon di Mekah kunaon bihi bil Quran bihi teh bil Quran sok jihad sang harapan manana ku Al-Quran. Nah dama mampu kudu ngalawan Quran mah sok buktikeun di mana kesalahan Al-Quran moal anu mampu sim kuring kungsi naros ka profesor doktor di bidang kedokteran. Prof aya patarosan ti Allah apa roaitum matumnun antum takhluqunahu amna nul khaliqun. Dawuh Allah oh sok rajin maraneh musikkeun pikir goyakeun akal bikin genupah sperma nu kaluar ti barane mani marane nu memprotes dina setetes sperma teh jadi manusia atau kami sok profesor itu sanggup ngajawab eta mah disederhanakeun musim kuring kieu atuh propon sederhanakeun tiasa ku teknologi kedokteran tiasa ke aya cangkok otak moal urusan cangkok otak mah mustahil teh ayeuna bro barangkali 20 tahun kemudian bisa cangkok otak. Dulu cangkok ginjal mustahil, sekarang berhasil. Cangkok mata mustahil, sekarang berhasil. Siapa tahu nanti bisa cangkok otak sampai hari kiamat. Ustaz tidak mungkin bisa cangkok otak. Cek si boring lamun bisa mah teknologi kayak cangkok otak lumayan. Ya profesor dokter mau kerak otakna enakeun ketua beca itu dosen tahu profesor lagi urusan jamaah biasa eta teh minahkeun nyangkok lain nyiptakeun minahkeun si kerak otak profesor teh enakeun ka ketua beca kalah geueuh nyanya ke ku profesor dengan tika jawab nu kitu teh Teta para pemirsa kita wajah hidup bijia sok jihad bihi ku Al-Quran jihadan kabiro jihad anu besar nyata ngakuar medang nerangkeun mengkaji Al-Quran cikeun naon Quran teh para pemirsa Al-Quran teh gampang ya teh hese Quran teh gampang hese gampang, Quran teh gampang. Terus apa sabaraha juz? Beda gampang itu. Kakara juz ka 30 surat anu Dawuh Allah walaqad yassarnal Qur'an lidzikri. Kami geus ngagampangkeun Quran menjadi peringatan. Gampang Quran teh naon teh gampang musim urang dibuktikeun aya umur 10 tahun budak apal 10 juz da kamari ka santi budak persis nilaian kusim kuring di Bogor 6 tahun can asup SD geus apal 22 juz artinya musim wilayah kali itu bakat hubungan can asup di kakararek asup pendek ayeuna mah teu usah can 24 juz ayeuna mah mun haita 20 sama budak teu tahu serta jadi Quran teh gampang budak sebetulnya apa
20 juz. Sok buku naon nu bisa katalar gitu. Rakyat dosen guru katalar buku PMP atau buku sejarah buku katalar moal aya sisa duniawi. Quran mah katalar ku budak oge. Gini dina Ramadannya supaya program hafid Quran ini ya buktina. Terus lamun Al-Quran kayak disiapin kalau mudah gampang naon keur ngagali Quran teh nah musoroknya bahasa Arab. Nah lamun Quran disiapin gampang tentu wasilah nage nyata musorok gampang udah dianggap hese dan anak musoroknya kalau rumahnya Quran gampang musorok hese pabulian gampang kalau musorok oge cek sim kuring Allah milih kita mendawakan Allah milih bahasa Al-Quran teh nyata bahasa Arab teguh bahasa Sunda teguh bahasa ini bahasa Jawa nah terus ya sebenarnya hiji bahasa Arab mah jujur ditulis kataba dibaca kataba tulis patah dibaca patah jujur bahasa Arab mah bahasa Inggris tulis one dibaca wan jujur kumane jangan kayak ya one jadi wan tulis uncre jadi angkel jujur bahasa Arab simple indah jadi gampang telu naon buktina bahasa Quran teh gampang bahasa Quran mah praktis bahasa Arab mah praktis cek bahasa Indonesia tanyakanlah olehmu kepadaku itu katanya tanyakanlah olehmu kepada cek bahasa Arab Sani itu cek bahasa Indonesia mah tanyakanlah olehmu kepadaku bahasa Arab Sani Saki itu bahasa Arab mah tanyakanlah olehmu kepada tuh praktis tuluy deui bahasa Arab mah bisa huruf hidup itu dibuang so bahasa mana buku naon anu aiu na jadi tulis moal aya pasti aiu berarti pasti ditulis manawi bahasa aiu bahasa Arab nu bisa huruf hidupna dibuang bahasa sajian mah teu aya nulis rumah RMH RMH lagi dibaca rumah ramah remeh kata itu bahasa Arab mau praktis itu bahasa Arab menjadi praktis mun ngukur terjemah so loba mana bahasa Quran jadi terjemahna loba terjemahna Quran mah 2 jajar terjemah 4 jajar tuh eta kalau disarana berarti bari tantue kelas semangat keur diajar naon sorokna modal keur ngagali Al-Qur'an nah bisi salah ke eta diajar naon sorok mah sosok bisi salah sok aya anu make padoman tasrif sorok ukur mun nyolakeun mayit ieu teh lalaki awewe kade duana ieu Allahumma birlaha warhamha wa biha wa bana mayitna awewe mun mayit laki lamun birlahu warhamhu lamun banci Allahumma birlahe warhamhu wa biha wa bana mayit awewe ayeuna aku di rumah-rumah itu kesal mungkin lahu itulah dibuta ganti segala rupa karena bukan tengarti kemampuan menyimpulkan panggilan teta kalau bahasa Arab dari Quran teh bahasa Arab bahasana gampang ditalarna dihafalna dibacana tak tantue nah usul lagi kudu dianggap gampang dari itu punten ye alhamdulillah
ayeuna maka eta sebayan di Indonesia make nosrok tos musim tulisan simkuri al-muyasar. Tapi lain di versi di luar persis di tiap perumahan mereka iyo. Tapi ke Dokter Piranda di Jogja, dokter itu ini buku nahwiyah yang termudah paling praktis nih al-muyasar karena Ustaz Aceh almarhum. Aceh boleh tengah kan disebut almarhum atau bin almarhum kembali cerita di blog kan gue baru dah Ustaz yang bisa ada sih. Oh saya nggak tahu. Mulai Persis dengan dengan buku-buku nausorok mah terus pakai Persis saya nama. Ternyata alhamdulillah. Eta pahlawan sadayana. Jadi eta kandungan Al-Qur'an sareng Sunnah nya sami oge jihad nu pertama teh wajahil jihad dari sok jihad ku Al-Qur'an. Terangkeun Al-Qur'an, jelaskeun Al-Qur'an, promosikeun Al-Qur'an. Ngan ternyata boro-boro keluar di urang ge Qur'an teh geus dacan kakuasai. Umat Islam di Indonesia pada umumnya mual 40% nu apal karena huruf Al-Qur'an. Seueur keneh simpulna sering ngecek ai kaluar Jawa can apalin kana bacaan Al-Qur'an teh komokan hartina maksudna macana ge ripuh keneh kana Qur'an teh aya keneh begitu. Di zaman Nabi mah Quran teh atau ayat tulisannya atau terus zaman Nabi make syakal henteu zaman Nabi henteu make titik henteu ta nun ta henteu kabaca henteu tuh cacat teu make syakal teu make titik kabaca di urang mah make syakal make titik teu kabaca nah sabar teh bari make sakal make titik cek baca gimana nih baca make titik teh can make titik can make sakal kabaca sanes wae macana tapi ka pengamalan oge dicek ci Quran teh geus kaamalkeun can surat mana nu can kaamalkeun di zaman para sahabat dicek di awal ketika akhir numan cara kamu Fatihah ieu can ieu ceria ieu can kaamalkeun ieu can 3 ayat tina jumlah 6.236 ayat 3 ayat nu can kaamalkeun lain daya ngan membudaya. Saudara para sahabat salah ayatin lam ya'mal bihinna ashabu Rasulillah 3 ayat nusan kamalkeun merata di kalangan para sahabat Nabi kaiji murek asup ka kamar kolot ulah los dina 3 waktu mah bada isya qabla subuh bada duhur kudu salam heula minta izin heula. Di ayat nusanesna tuh kurang ayatnya jaga kamal genteng mereka ngabagi waris ngariung maka ayat takana milu ngariung budak yati lain ahli waris parjukuhum minku sok bere uang dengan 1 juta sewang mah atau sebenarnya jangan diberi 1 juta sewang kayak ya itu 10 miliar mah wajar we 1 juta sewa nya can kamalkeun teh eta naon deui inna akramakum indallahi atqakum numpang mulyana nu mah tah numpang takwana saha nu berhak mendapatkan penghormatan teh numpang mulyana berarti tah numpang takwa di urang mah anggar we ngahargaan teh karana pangkatna jabatanana harta
Teta kalau Israel berhasil Nabi memperjuangkan Islam teh berhasil salami 23 tahun buktos berhasil aya pengakuan ti Allah langsung al yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum nikmati wa raditu lakum Islam madina. Dina ieu poe kami geus nyampurnakeun agama marana kabeh. Yukum nikmat kami marana kami ridho Islam jadi agama pedoman hidup marana. Eta pengakuan ti Allah karena keberhasilan perjuangan Nabi memperjuangkan Al-Quran. Kembali ke urang jauh ini beramanya persis seberapa nomor nanti 87 terus pada 100 persisten pada 1 tahun kekenanya satu bubenangan itu kumaha dan memang 20 tahun beres tuh 30 juz kabeh kadugi ke kabeh kaamal ke kabeh kadakwah ke 30 juz teh jika Nabi hal balam tu kami geus ngapikeun di wal parasna qad balagta laras kusus ngadugikeun sanomi jujur Nabi jujur namun terus Nabi jujur eta ayat anu ngeritik Nabi abasa wa tawalla anja'ahul Muhammad bin ngabalir ku cemper datang nu ningali sahan apal kana ayat iwati Nabi atuh da apa didogikeun ku Nabi yen Nabi kenging teguran ti Allah abasa berarti jujur Nabi teh coba mah imah raya didogikeun ku Nabi berarti Nabi jujur. Eta pawisarayana gambaran perjuangan Nabi Habibah. Salajengna naon modalna Nabi kamu memenangkan Islam teh jihad. Nyata aja poe adanya jihad Nabi memenangkan Islam teh. Jaya deui berarti jihad. Mau di Mekah atos aya jihad nyata wajahidum bihi jihadan kabiro. Jadi sing merenan siap ngembangkeun Al-Qur'an leukeun Al-Qur'an sing jelas tegas sing hardi ka ieu Qur'an teh eta palawan sadayana nya tingkatanana ayat 3 ayat amilayah malu ayat jahada ya jahadu ayat jahada yujahidu amilayah malu digawe sarjan kuclaket sore luka leke serius bisa dianggap amilayah malu macul luka leke kuclaket sore bisa disebut amilayah malu macul no kerja keras bobol kesan jahada ya jahadu jada buat taiba sungguh-sungguh keras taiba jada eta nuka dua nuka tilu mah jahada yujahidu eta mah istiqrobul wusti fi muda pakil aduwi mencurahkan segala kemampuan dalam haripan serangan jeung tantangan lawan. Mun ieu mah siga tinju beunang ya kudu ngasupkeun pukulan ka lawan disambut nangkis serangan lawan. Siga kitu rencana menggunakan fisik mah tah umat Islam dituntut lain sakadar amilayah malu lain sakadar jahad ya jadu tapi jahada yujahidu. Dah jaman sadayana di urang mureunna umumna teh amilayah malu celaka-celaka datang teh teu beunangan atuh ulah ribatul ari nu kupur osok jihad nu kupur jihad kana osok naon tah wa in jahadaka litusrika
mahal tapi mun pala tutih mun indung bapak jihad ka anjeun pikeun maksa musyrik tong ai muslim wae jihad kafir ge tu dengan jihad di masa santai muslim ngap jihad ge kafir ge sarua jihad kerja keras kate nanti ngembangkeun paham jeung ideologi nate kaita palawi sadayana. Tingkatan jihad terdapat 4 tingkatan dalam jihad, yaitu jihadul nafsi, jihadul syaiton, jihadul kufar, jihadul munafikin. Hiji jihadul nafsi, jihad merangan nafsu. 2 jihadul syaiton, jihad merangan setan, jihad sifatnya internal. Nu kaluar jihadul kufar, jihad yang harapan nu kufur, jihad yang harapan nu munafik. Nabi mah berhasil tahapan kitu sarana katembus kamalkeun kalaksanan Nabi. Jihadul nafsina, jihadul syaiton, nu muleukeun para sahabatna. Nya Nabi hijrah di Mekah ka Madinah. Gaduh modal namun modal iman we modal iman anu kuat hijrah ke Mekah ka Madinah teh. Mun mau gaduh geus boga kawau di Madinah terus boga kakayaan di Madinah rek nuturkeun saha tu ka Madinah dukanya. Tapi siap sahabat hijrah ke Mekah ka Madinah hayang naon ieu hayang wayang Rasulullah wa Rasulullah hayang ngabila agama negakeun agama Allah jeung Rasulna eta hijrah ka Madinah ternyata alhamdulillah dengan jantan engal pesat berkembangna Islam di Madinah mah beda jeung di Mekah. Eta jalur kaji rasa mujang hijrah ke hijrah teh jihad dina hati perang kakak lagi 2 tahun berenang geus aya perang Badar yang harapan lawan jarago karanggo tukang gelut bungkul perang Badar teh sabaraha muslimina 313 nu kafirna 1000 teu saima nu kafir mah 1000 teh Kopassus unggul anu muslimin teh proses Kopisus unggul itu mah Kopassus mah Kopisus aku dogan dulu kurang ansor matu berarti perlu di perang Badar asongkeun alah lain tukang gelut kitu mah ganti sok yang jagona si anu keluarga urang asal tukang gelut tuh tapi kan nantang asongkeun di luar perang tanding heula eta dina perang Badar. Nabi ge sepir meunang perang Badar da pupu atau pantagi hiji ulah hiji itu sabaraha pasukan seluruhna peralatan sakitu siapna sepir we deui kana bilang Gusti mun abdi jeung sahabat abdi pasti Gusti moal disemah deui. Mun abdi teh PKR jeung sahabat deui Gusti moal semah deui. Deui sakitu lebih gaduh ada. Mun abdi pihak PKR Gusti moal semah deui. Jadi kira saja kayak gini perang Badar teh. Eta ternyata terbilang sabaraha menang ghanimahna menang masukul sakintal. Ghanimah teh masukul sakintal. Mana we sabaraha aeun sakintalnya. Kemenangan anu kebilang perang Badar. Tapi di luar perhitungan manusia, di luar perhitungan berenang militer jauh tidak seimbang, tapi iman anu kuat ternyata bisa memenangkan perjuangan harita. Eta balauri sadayana nu salajengna bagi kana jihadna. Eta tingkatan jihad. Taya nu priyogi heula bari ayeuna teh perkenan je cek heula kontrol heula
kekuatan umat Islam pribadi disebut kekuatan kafir ayeuna syariat kunaonnya ku HIP naon juga jalur kata HIP aya bukunan kita risalah nu ayeuna mangarongkapan risalah nu ayeuna terbit awet tulisan Satya tulisan lengkap pisan tentang HIP tentang dalam komunis data lengkap pisan dirinya aya awas aya 2 bulan 3 bulan sebab di tuangna angwana waktu seluruh dijamin kurang Ansor sabar bulan 3 tahun lain 3 bulan 3 tahun dijamin kurang Ansor dijamin angwana tuangna serapa dijamin kurang Ansor salila 3 tahun urang mah boro-boro ka batur kadulur ge nya can balik wae saneun dia kumaha kadulur teh ka anjangan teh kesel saneun imah 3 tahun tapi ka imah disekat dibagi 2 sok surang sapotong sewa anu nawarkeun pamajikan deui kadulah menang sok di pamajikan urang cenah sok kurang serakin rek dikali entong ke pamajikan terbaik daunan tapi kaki itu kan di urang asal sen Gusti abdi galuh tanah cek urang mah 2 hektar mangga bagikan Gusti 1 hektar sewa jeung durang tumajeri cek urang leuwat sebelah bisa dicokot deui nya abi mantep entong tong dipikeun tanah lain tukang tani urang muhajiri mah tukang dagang mau bisa ngurus tani mah jadi rusak tuh produksi pertanian pek urus kumaha nih kayak bagi hasil namanya bagi 2 jadi kilo macul henteu itu baru panen bagi 2 segala jadi hidupnya rodi nama lah gitu oke kaki tuh kamu di zaman muhajirin jeung ansor mah eta pembinaan Nabi Nabi ekonomi nah kumaha saha jago ekonomi sadunya jago dagang Yahudi di mana oge nya kalebet di zaman Nabi Yahudi menguasai pasar Koinopo pasar tilu pasar berat Yahudi menguasai pasar di Madinah teh nah Yahudi betul di Madinah eta teh binararaga ngadagoan Nabi akhir zaman sabakal turun di Madinah ngan kahyangna di turunan Israel itu debat urang Arab tetulus wae hasadan bagyam bainahum ya hayang ti urang Israel dalain ti Arab turunan cenah Nabi mah ti Israel sebagai turunan Nabi mah nya caricing di Madinah rek mingguan we jaman termasuk dagang dirinya ternyata ekonomi Yahudi bisa hancur di zaman Nabi hancur jadi naon Yahudi jadi penggarap tanah satuan tanahna umat Islam di urang san boga pabrikna saha pagawena urangnya juga prebu lamun bareto mah umat Islam kita nubogana itu mah penggarapna zaman Nabi urus tanah di Khaybar ka Yahudi sok bagi 2 jeung kami jeung umat Islam bagi 2 diserenkeun pieun ngurus tanah di Khaybar zaman Umar mah diusir kabeh tong aya Yahudi di Madinah saurang oge usir kabeh usir bisa berkutik Yahudi pada jalaku ekonomi mah eta di zaman dana modal mu'ahod nya ari komunitasna mah saeutik Yahudi teh jaringan-jaringan nakupan nya modal mu'ahod berarti meuli ka urang Islam ngajual ka urang Islam Yahudi teh kabeulian hancur sok di urang ge gampang atuh teu kudu ribut hayang mundur tong dibeulian we 3 tahun ge hancur maranehanna lamun meureun anu non muslim tong dibeulian cek pikiran ge
lamun duit umat Islam cokot di bank kabeh tuna di bank muamalah bank Islam hancur cenah ekonomi. Jadi urang caca beraya usaha bikin kerja teh angger kelewe balanya kanu kapir berenanya kanu kapir padahal mah jumlah mau paling banyak. Daerah sederhana sama asal muahot kencik paribasana masa etik mah tah aya Jakarta umat Islam kitu mah mangga zakat ka urang mun teh mah aya beda saeutik kededakan dulu urang ngaliwan saeutik mah tuh kitu berenang mending mereka bangsa urang kene aya leunah keun ka dulu urang aya leunah zakat urang kana bisa kitu di urang teh komunitas sama kuat kene muslimin teh sabaraha persen umat Islam teh 80%-nya 200 juta tina 230 240 sekali berarti 200 juta umat Islam tapi nahabat kieu sing goreng sok marubah sok parangsang kieu hubungan kaitan sareng jamiah sareng kaorganisasian kuno kalijaden wala takunu kal udunen marane hirup kudu siga dua leungeun ulah siga dua ceuli tak langkah gerakan usar cik sing siga dua leungeun ulah siga dua ceuli kumaha dua leungeun tah leungeun katu ieu leungeun kenca tugas beda garapan beda tapi aya kerjasama deui saling pengertian nu nulis surat leungeun katuhu nu naikeun nanda tangan leungeun katuhu narima duit leungeun katuhu beli jam tangan beli cincin protes leungeun katuhu nah maneh euy nu nulis surat teh nu naikeun maneh nu ginjak dan si urang teu tok bae cek leungeun katuhu maneh pake jam tangan peupeurih mah gawe maneh mah dino kotor wae misangan budak bagian maneh urang mampu cenah kudu misangan budak ke bagian maneh ngarawulun tah nu geuleuh bagian maneh cing-cing bake beurit terakhir kudu katuhunya kudu kenca oh bae tuh aya saling pengertian leungeun kenca arahkeun garo kudu tidak antap sia kerja kaki kudu kan ya cegah nama siga berjamian ramona 5 tuh teu sami jangkungna teu sami gedena teu sami fungsina curug seksi naon seksi nyareka bakal sia teh sieun cuman kudu bakal sia teh saya itu orang duduk orang kalau jangan akhirnya desian dia mau kita ya seksi nyarekan lima seksi muji ya seksi ngina orangnya hoi tuhnya kayak seksi nah cepat corok kokot ulah siga dua ceuli kumaha pernah ceuli katu silaturahmi ka ceuli kenca ayang papangijeng dulu oke canggah jauhan mau ditepungan oke sadar ayang buka tuh mau ditepungan can pernah salilana silaturahmi boga milik dua grama mali suang sebelah da proses lansia mana yang pakai orang itu mana bulan harap sing sabar kena ini kakak sakit mana bulan harap lahan tibatan pakai sabar aja lahan dua nana otak ulah siga celi jeung celi tadi orang gitu semangat hidup berjamaah kirang kene mun ditata diminis dibina 200 juta wah belum menang di barat toginya itu tangan di lantai ieu kesalahan ari nu rerepo jompo berjasa teu rerepo jompo
KBG berjasa, nu setruk berjasa, kenaon ketunggu imah. Tapi misalnya itu tidak perhatiin tunggu imah, seren kan nu setruk, waktu ke imah mah, nya, imah tilingan, ya berikinya bilangan, nu kopet, nu koret aya gunana, kenaon kerana jaga budak, kerja di naon di hajat teh. Canoli pun bageran mahmur tuh pasang memberi tuh naon deui motorek berguna capek kudu gorokan torek mah hai kan nyobaan bidanit cepul kita torek bidanit mah untung kayak torek lu galak berguna. Oh kalau nyarekan itu kalau salah sebentar setik teh keun bae teh nah kenaon keun nagih hutang dulu lulus meureun mah tuh jangan lu gede apa maipun nya kitu nya dibinis kitu tah dibinis kitu pentingna hirup berjamiah teh sami ngabring jeung baris beda naon nanya ngabri ngerek nonton bola ngabri ngerek ke pasar sami satujuan ngabring ngan eta mah ngabring keur ngabring mengko kana baso pek bae ngalopek geula pek bae mampir pek bae da keur ngabring keur baris bisa mengko kana baso komandan baso komandan lawan baso oh pak sibling tilu dua gerak diatur teh baris umat Islam Indonesia teh ngabring baris umat teh ngabring lain macam unggal pemilu ge jumlah mayoritas nabat eleh wae sategahan isimpun nabat eleh wae ieu teh si goreng ngabring beunya lain baris daya rupina beliau dikatakan kesadaran umat bikin ngembangkeun Islam teh memang ayeuna mereka geus berani katakanlah menunjukkan gigi yang wani pasang tong PKI luar itu di Jawa Tengah. Saya bangga menjadi anak tuh tapi kata ini ya terus ku nanti pede HIP haluan luar Pancasila pada kalinya ayam jadi Trisila Ekasila tuh eta teh cek Jokowi panis dina pemilu teh jadi Pancasila teh sudah harga mati jangan diganggu-gugat enak mana nih nanti mengganggu teh nya bagaimana Islam ini sasaran terus ganti Pancasila enak mereka kan mau ganti Pancasila Trisila jadi Pancasila teh ternyata kalau bisa yang melalui berarti kurang berkudu hariwan dari kudu persiapan dari kudu ngabina ulang kumkiati da umur deui nu bisa ngalawan ajaran melewati Islam. Deui nah Islam siap jeung jihadna siap ari Islam so cenah mereka berani sok bae nah mereka berani ge nah wani nanya harapanmu sasar sesat mah cenah capek ribu sarua lau aloke fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun in kuntum ta'lamun ku amjad mun marane ngerasa capek ribu sarua nu kafir ge ribu capek keluh kesah ngan aya harapan wa tarjuna minallahi ma la yarjun bareng mah harapan ke di Allah lu teu jadi harapan keur mana nu garangkul hayang kemenangan di dunia mana mahnya di dunia sana da fil akhirati bila aku beunanya tah kitu rupina kita teh meukeun
kesiapan berumat Islam. Sebenarnya rada ya tokoh-tokoh jenis kurang sanggup bertahan. Tapi yang berada tetap intan surullah yang surku. Jadi mun Allah sakit menang kemenangan lah. Nah, dan mau boro-boro gitu biar awang gininya tuh nambruk akhirnya mungkin kerabakeun wae ku alma gampang. Kamu mah jarang kumpada teh angin we puting beliung 7 puting 8 poe jempang kabeh jeung puting beliung poe 8 poe 7 puting di urang paling jatuh sapareta kurang ya puting bisa terus komo puting beliung gitu mah geuning alama gampang rek ngahancurkeun ya sing kuring atau nyerap buku mah we bati corona ya beda ayeuna pan langkah keluar dan baik pakai nulis nulis meunang 5 buku mah teh bati corona teh mengapa manusia kufur terhadap Allah disinggung eta mengapa manusia kufur karena Al-Quran mengapa manusia kufur kepada Nabi Muhammad maka manusia tidak bersyukur dirinci sadayana cek paribasa mah piraku jelema tapi kau ini menentang agama kieu gambaranana mun aya jelema dulur lain urang teh dulur lain wau teu dulungan lain make mere iman sok aya imah tok cicingan ta imahna lega fasilitasna kulit tong kontrak tong nyewa tong pake tong dibeli tong kontrak pek pake kumane ngan titip biji adanya jaga kebersihanana jeung ketertiban iman dua kade nyen karusakan sakitu titipna teh Allah teh lamun urang teh ternyata bisa ngarawat iman tapi benar-benar teh dijamin deui menang deui hadiah aya begitu mah kaosna mah aya jelema mah nya mere teu nyewa teu ngontrak listrikna cukup cairna cukup ngan kade tong ngarusak ye ngarusak pepelakanana gitu tok kabeh kedengaranna kali sakit itu ngan kalau mereka bisa ngejol diberinya hadiah gede tak teh Allah begitu teh ya Allah huwallazi khalaqalakum ma fil ardi jami'an kabeh nu mikir mana nih kabeh oge teu kudu nyewa teu ngontrak kalau meuli sote imah ka jelemanya beda kalau teu meuli atuh teu ngontrak teh meuli sote ka jelema mun jelema di jarwa sote tok kudu ngontrak kalau mah hiji tok kalau pesen Allah wala tufsidu fil ardi ba'da kade tumin karusakan di muka bumi naon inti karusakan teh dua inti karusakan teh dua naon ifsadu hidayatul din jeung ifsadu hidayatul akli jeung ifsadu hidayatul sakitu ini urusan tong marusak petunjuk akal tong marusak petunjuk agama nu kana narkoba eta teh naon ifsadu hidayatul akli teh yang senang, yang teh takuye, terus ngarusak petunjuk akal. Kayak tong ngarusak petunjuk agama. Ibsu, tayin teh ieu intina di urang mah. Da ekonomi bagi maju di urang teh lah. Kan kita ibsu hidup akli dan rusak di urang. Jeung can katingali aya usaha-usaha pikeun perbaikan, memperbaiki akhlakna, memperbaiki karakterna cacan ayo usahakan bari panyakitna sileuwih arah pisan paling rusak teh mah krisis akhlakna lain nah teu loba teh dahareun mah teu kadahar ibarat teh dahareun mah teu kajian muslimah ge jelema dahareun mah loba wae nya sok loba mana sesa nu kajual jeung nu jual di pasar nu dagang beas nyakeun 3 ton beas sabaraha
5 kintal. Bahkan saya akan menjualnya. Tomat tapi kali picun yang belum datang ke dahar. Tapi loba kene. Kalau dia makur komo enak begitu segala marurahnya. Marurah tuh eta barusan. Ngan masa yang sabu kita. Tuluy aya naon ayeuna teh melakir sekolah teh homosek berenya naon istilah terjun LGBT LGBT lepet gehu bala-bala LGBT eta teh lamun ngukur hayam jago teh bulan-bulan hayam bika nya moal aya jauh bulan-bulan hayam jago domba jaluk budak-budak teh domba bika atuh deui aya jelema jaluk budak-budak jaluk batan binatangnya pek lamun ieu diancam moal boga turunan di Eropa pesawat gimana kalau begini berarti Belanda dan yang lainnya tahun sekian tidak akan punya keturunan udah mau boga turunan LGBT matwal boga anak hariwan taetan tuh nya tidak aturan sakitu sampurnana aturan Allah nah hari manusia tapi ka hayang utara aturan yen aturan kusaha siganu hade wae taeta kalau ukuran di urang ayeuna berarti urang kana giat teh berenang utamina ngajaga umat Islam pribadi sing anggar kuat karena agamana kuat keimanana kuat keyakinanana nyata amanu hajaru jenjadu bejana jihadu nafsina jihadu sayyi'on terjangan susah caca baje sope auslah salah jengnana taeta rupina gambaran priyogi ngarangsang deui ngamotivasi di sana langkung kiat deui ibu-ibu bapak-bapak sok nyamper ngaos sok ngajak ngaos sok nyamper ngaos sok ngajak ngaos sok ngajak ngaos ambil sana ngajak makan utara nyamper makan kosong kita sok nyamper sok ngajak nyamper selain pengawasan ada sok atuh kita menyamper kan ngajak kan utara Malang ya ngajak gimana itu kan udah mah sih ngajak atuh ayeuna namanya kemudian sok tolak ilmu sok ngapangkeun ilmu sok tolak ilmu sok ngupingkeun pangaosan sok tolak dulu ngupingkeun pangaosan ngupingkeun pangaosan nyabar hoe ibu bararipo si tolak ilmu dia untuk ngupingkeun pangaosan si puguh beunanganana tina ngeciter naon ieu teh saya 2 ayat tetap lagi ditingkatkeun deui ya alhamdulillah ya perkembangan ayeuna jamnya persis meletos diperhitungkeun teu di Garut Taipei tuh ayeuna tusuk kapugor mah sim kuring mimiti ka Garut teh usaha ayat mah yakin memberikan sabda urang teh jeung anti pasir gamis alhamdulillah katanya ayeuna mah alhamdulillah tapi ka jadwal khutbah Idul Adha ya 225 alhamdulillah nu dijadwal ku Persis khotib Idul Adha 225 tempat terus 25 titik itu ayeuna mah geuningan geus ya Persis bare tahu ini berat pisan hayang nerima Persis teh eta kalau sadang udah mun batur bangga di anggota komisi bangga di anggota Persisnya orang sih bangga di anggota Persis ya tapi Persis ya sih bangga di anggota Persis orang kadang-kadang sok aya keneh anu jadi pengajian Persis yes organisasi Persis no sirkene teh nya pengajian mah siap so ngajian kudu jadi Persis mah kayak dulu anak no jadi
Eta si refleksi kumaha ieu gerakan dari sini dengan sadar nah mana kita nak dua kali lipat masuk ke persismenya tuh ya ieu yang ngomong bisa dua kali Eta kalau sanaker langkung kegiatan ini kegiatan sakit dua rupiah kamu tuh juga capek sebenarnya tuh capek sakit mah tuh atau mending bakal kudu sakit juga anu katurkeun Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tos ah, sampai jawab.